Kapan ditanya ya pada bibir? Bella eksis Bella. Kakolan ya. Kamu kayak nyamping sih ayo mana? Eksis sepuru. Tadi naon? Kamu sih ibu di dia nomor maturan. Sepuru ya. Terus beresnya? Ya. Terus beres Soting di soting. Waduh, masih di tempat di soting. Nyadir teinganan dia ngaguar parah. Bener. Digoyang itik ya. Nanti juga jadi bagus kalau udah di video mah. Kalau belum mandi apalagi yang belum mandi suka bagus cantik. Kan harus kebagian semua. Ayo,
Muka bakar gitu mah di kamera. Muka mah aslina ya mah. Kin aya di YouTube. Aya kin. Teu kedah ka DIY wae kin ieu ge aya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Robi sohri sohri waya siri amri wahlur datang milisaniat kuhulakau yang baru. Sang abdi kawakilan ku ibu Ici, sang ku bapa ramin almarhum sekeluarga ibu Ici ye ngayakin tasakurannya eta nikah ken putra anak anu parantos ditikahkeun nama ayeuna kantun salametanana anu ditikahkeunana teh jenenganna teh Asep Andri aya jodohna teh ka Siti Sania putrana Bapa Muhyiddin muga-muga anu ditikahkeun ieu masih awet dina laki rabina masih janten jalmina anu sakinah mawaddah warohmah tentrem ayem. Silipika dede, silipika nyah, silipika asih. Nomor hiji, masing taat ka pamarentahan Ibu Sinarang Ramana. Anu kaduana, masing taat ka pamarentahan carogena alunan kanan jalan Allah Subhanahu wa taala. Anu nomor katilu, masing taat ka pamarentahan negarana anu dibarengan ku agama amin ya rabbal alamin. Sing abdi teh dikeluaran nyawa kana gaduh maksa di dieu teh. Buka sekecap, buka dua kecap nama dan tetiasa nyawer ngauki namun badai ngalaksanakin baik ya anu niwarangan bilih nari pagi ku alip ditanya ku dewata utangna sanggup dibayar na bukti tah ayeuna bade di bukti atuh sate acana sim abdi muka tutungkusan
nyaeta anu mangrupi-rupikeun sawer. Langkung ti payun sim abdi teh nada jemar pangangpura. Boh bidihna cariosan sim abdi teh teu sapuk sareng hukum, teu rempang sareng hukum atawa teu rempang sareng sar. Mantak sentar galih ka para wargi sadayana, bilih cariosan sim abdi teh kirang tata atawa pilih kirang titi. Rehna sim abdi teh sanes ahlina kana kasusatraan sunda. Ieu mah sakadar maksakeun bae etang-etang kaul. Ngedalkin katining hati kanu kagungan selamatan sarang kahatan api anu badai disalamatkan anu. Salah jengna dari sim abdi ngedalkin dia sawer teh sanes ku jalaran adigung tumalapung atan api ngerauskan luhur tinu sanes mungku emutan sim abdi manawi ayah bahan katampi usina tiasa kepetikan anu badai ngawitan ancrug jena kancah laki rabi. Mugi-mugi diantawisna tiasa dijentengkeun bahan kanggo ngawincik diri ngalungtik hirup dina salebeting rumah tangga teh nyaeta etang-etang obor. Atanapi jalan kanggo nempuh hirup kumbuh sadilulungan sarendeuk saijala sabobot sapihanian sareng para wargi sadayana. Mangga ayeuna mah urang sami-sami manjatkeun heula ngadua ka Gusti Allah Maha Suci. Mugi-mugi para ibu, para bapa, rawuh sapara kancal sadayana oge kenging tau ti hidayah ti kenyungsi nyoreh diri ngarupung kapribadian kana jalan anu sampurna pigeus sanes nyelametkeun diri ti dunya rawuh akhiratna. Sanes pangantian anu nu mewah ku abdi dina nasihat teh pangantian anu kawak oge sami cing laras-laras nguping tenana. Nuk truk galur ati karuhun nutur laca para wali nyamuan kabalarea ditinggal ati nini aki ngawaris kabudayaan seni sunna sawer asli seni sunna pikir suluk ambaran siomadiri hirupu
Ibadah kunaon bae tu beas atawa pare ku harta banda geus ae tong mun ucap sae. Sae ucap tingkah laku diajar asepna baku aya tamu ulah katmu diburu gara di aku. Aku pengen ku dibasa lamun asep tos dewasa sing ageung ngerasa rumasa ka Gusti anu kawasa. Kawasa nu maha agung sing saha bae ditulung ku bumi alam dijungajung nyana kalian yangku. Bahaya nu kawasa ternyata tamah tersa sapana si dunya rosa selagi pikir manusia manusia ngantap pernah tuncap dan celeb di netana Gusti mah damu anarah nangker makhluk ku ngasirah makhluk mu ayah di dunya di param di pikarunya wa anu di momonya di asih di nyaknya mi asih kasadaya natur gumati ka abdina
ngariksa kuma ganjarana kumaha bae amana amakeun kabeh anu nasing kanyahukeun ka dirina masing emot ka Gusti na Gusti mangsana eulis kudu pirasa pencar oge ngarah genahkeun ka eulis tambah nyaheun ulah sok nyerpi di deun ulah sok nyeun patogerian lantaran loba kahayang kahayangna teh saimah akhirna teh sok peuseuan ulah sok panas kaluhur teh kaop ningali batur ari batur mah geus mujur ari urang kalah kamulur eulis teh loba kahayang di mana tang keur bimbang kenah teh sok sumah jeung caroge tara aman lamun menta kasalaki guru bari keur amis budi teh mongkeun budi parangi supaya genah salaki mun eulis mere budi mah kacaroge mere genah ceuk eulis itu baju teh akan itu asa bohong tah eta hate caroge asa direrab ku sini bakal ku panas hate mah yang gerak kabeulina lantaran ku kasurungkeun kanyah cinta kabogohkeun eta teh ka pamajikan nepi ka teuleut dahar moal tibra sare-sare sarta mendingan caroge lalaki teh sobar bae tambah ipis iman oge tatu eta salakina usaha rejeung kasabna neangan teu halalna anu serongna kasabna jadi pamajikanna na ngadidik teu bageurna kana kasab salakina neangan teu halalna komo lamun mentak keras mentak sok nepeuskeun gelas eta teh bakat kunyaah banget cinta rejeung bogoh lain teu meunang boga dina ukur rumah tangga tapi eulis kudu bisa ngukur ka kujur nu nyata eulis masih yakin pisan masih salaki teh nyaahkeun supaya bisa nambihan ka cinta rejeung nyaahkeun lain teu meunang boga dina ukur rumah tangga tapi eulis kudu bisa ngukur ka kujur nu nyata eulis masih yakin pisan masih salaki teh nyaahkeun supaya bisa nambihan ka cinta rejeung nyaahkeun sawer teh turun tumurun tuturunan ti karuhun pamugi ulah dikantun sawer nuhun hatur nuhun sawer hartina pepeling papatah geranya raring dangding baringa hariring pepeling masih areling kurang sadaya ulah aya pancabaya sadaya kudu percaya ka Gusti Allah nu mulia mulyana nu maha agung sing sabae ditulung ku bumi alam dijungjung nyaana kaliwat langkung nyaan bae ka manusa ka masing-masing manusa ulah di
sambel. Halo Des. Halo Ipan. Halo. Dok. Biasanya nanya. Masih tumpahan dong. Yuk, kita lihat. Yuk, kita lihat.